Purwa menera mentera ya winulan ya sosoro tinggan tinang pamusi sinaritera tak saking ngepuni pun dados tandani ngecaritera ya kukung bangsiwalan tunggal Denayu, kadenayu ayu, ada tetes tumeretes, kangetin retesanana, astaga enggak piratanmu lan. Patra si pun tangan gangga gangga banyu wira wira namai pun wong linawi tanu tanu mangsi patra patra harato si pun kalang kungatala kungulane won tenak saraja wihingi kang sawidak perkawis yege ingi kang binuncale kalawan dasa basa eka eka haratosipun suwiji dasa dasa nyatane iku sepuluh yege ajeng ikiasane para wali yege salapan ka sepuluh tunggal wali kang dur ilmu jemara panalar yege sugih pangartina dijayang rana ay ay ngapa ay ay rusak durung la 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 masing cara rinci yo matur rempuk cukung sauyuna cintaan karena program pamarentah luluikeun catur jaman kapungkur mah periwayat jaman baheula dah iya iki kumaha nu ditulisku para wali dereka para pujangga disusunku para empu. Dah kumaha eusina bulan. Dina bag-bagan pawayangan. Boh leres. Wayang nu dianggo kamari hirup perlambang manusa nu gelar di Maracapada.
Cobi kumaha? Nanging dipipiningan ku silip sinir di halangan Sasmita Siloka. Lah kan tenang. Dirimunan ku simul gwaren urang jaman kiwari. Alah eta takulah. Anu ayah patula patalina sareng kewajiban manusia. Kedah kumaha tak kewajiban. Wireng manusia diwajibkan tasakur tapakur sareng tadak. Walah sae kulan. Upami sok ngotek tak wayang sawengi. Kumaha tak hasil. Mual tebih tina diri, mual anggang tina awak, mual jauh tina wujud. Nyai wayang pisan tiasa ngabukar bake usia manusia nu gelar di Maret Sapada. Duh, eta kula. Dekirang sarang telangkung dina wayang tengah gamarkin mana bener, mana salah, mana adil, mana murka. Da salah resna kula. Kacarios. Di mana coba? Enggih di negara Amartapura. Udah, iya enggih. Nyeta di Karaton Indraprasta. Negara iku sampun kaceluka kanengewu kaloka gajana pria kajam paring angin angin kakon sara manca negara. Nyatos kasohor kemana? Yang negara subur mamur. Iya enggih. Negara gemari polot sinawi tekirang sandang kelayan pangan. Iya enggih. Dasar negara gede obore padang jagate luhur kuku sehat do kakuan sarani. Walah, lar. Anu janten papayung agung narpati ing nagri dipercanten ku masyarakat daya kajabi. Sopo iki? Sri Nalendra Prabu Yudhistira yo Prabu Dharma Kusuma iki. Dharma Aji Kondea. Doh, lar. Sawek lengah dina korsi gading gilang kencana ditaretes indurut ni muruk mu biar cahaya nirakat ya kunang-kunangan. Alah, semua biar cahaya nage kula. Sawek dipun ada pingkang kadang sadaya. Sopo diantawis. Arya Bima Seking Munggul Pona. Aya Cunu. Dipati Arjuna Seking Matukara. Paranto Sup. On Raden Gatot Kaca Satya Melajang. Cunu aja nage. Lah, sasampingan tetamu Sri Nalendra Prabu Betara Kresna Seking Jenggala Manik. Duh, iya, iya. Anu ngahaja diangkir lingih nyetaku Prabu Yudhistira sasat jantan praja ing negara Amarta. Duh, kan tenang. Nitih kana wanci pade manca kaki anu dipandang adilna. Duh. Nyuk trukana galur andi pandang rahayu pade muka pagelaran wayang purwa. Dinala lampahan wayang Mahabharata patami Mahabharata. Ole. Dinala lampahan wayang purwa gamareun urang bukan urang. Lor. Dina jaman pawayangan. Kitu gayanana pawayang.
kana panjang seninggih. Jia seninggih sabda panjang seninggih sabda wuning wis mama walapakti deni ngasih ya deni ngasih ora ketara ora ketara busana maneka warna busana maneka warna maneka warna sretin nuning apa sewakana busana maneka warna busana maneka warna maneka warna erba kapuspit nengudian nami yang pajrahi sarwa rukma sarwa rukma ringking manik narawaka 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 gentur kang mangun catur gentak kang mangun sindarita iki les kang kapiwardi doh lah enggal anu kacarios ngawesaken salebeting pagelaran karaton nagara amarta inggih di karaton Indraprahasta nagara iku sampun kaceluka kana ngewu kaloka kajana pria kajamparing angin-angin kakoncara mancanagara subur mamur gemari palocinawi tekirang sandang kelayan pangan anu janten papayung agung nagara dipercanten ku masyarakat daya kajabi Sri Nalendra Prabu Dharma Kusuma Dharma Kusuma Dharma Aji Konteak itu kaya nana sawak lengar dina korsi kading gilang kencana diteretes intin rukmi murukmu biara cahaya nira kadia kunang kunang sawak ngatunan ligi para kadang sadaya diantawisna Arya Bima Seking Munggul Pona
kuping kalih Dipati Arjuna nyaeta seking Madukara. Boten kakantun ingkang putara Den Gatotkaca bebenteng nagara Amarta. Satya melajang tengah itu kaya nana. Boten kakantun kasumpingan tetap. Duh. Nyata senelendra Prabu Batara Kresna seking Jenggala Manik. Ya iki. Manusa kresing madu angdana urih manusa dewaka manusan. Anu nang tayangan panawa. Itu kaya nana. Dang udam nikngan di kemekatan sang nalendra Prabu Distira. Alum lir Badra Erawan. Yeki. Badra Harposi pun bulan. Erawan. Erawan hadus mega. Nyeta bulan katlupan ku mega alum utaya papada. Oh kan tenang. Dangun agni pun ngerti ke mekatun pengandikanipun sang nalendra Prabu Distira. Yeki. Tapi no damel. Raka Batara. Sugeng rawuh kau nyuk pangersa kau lanu. Kapayun lengah nak Raka Batara. Yayi Batara. Dan alah cukup mujeng weh. Pembagi jeng raya katampi daning tangan kiwat dengan simpan pulung hati pun dihing mastaka. Dah. Aku repunuhun laksa ketika pingahan Raka Batara. Kumaha yayi wilujeng. Ayahi baring pangesto Raka Batara. Tansah diajeng-ajeng ayah pikir sanaun, yayi. Antos sakedap. Oleres. Yayi, yayi berkudara. Sena adiakan. Kapayun age. Kapayun lengkana, yayi. Kapayun sena. Kakangku wijakaka. Lan kakangku wijalitek. Yeah. Pembagi di si kakang dah terima. Lan aku jalur pelbor bisa tata peruga kaya wang iya. Kaya halangan nana. Oh, kaya halangan nana. Tas apal deh. Lan aku malu pelbor bisa tata kerama kaya wang iya. Kaya halangan nana, yai. Kumasi kakang. Seking Jenggala Manik sehat. Ayah hibar, yai. Nun. Yai, yai Arjuna. Yayi kaepe kapayun unyuk sumanga kaulanun Raka Prabu. Miwah Raka Batara. Langkung tipayun ukapi hatur nampi kana pembagi kalian badai ngehaturkan semua sinungkum kaunyuk para Raka Sadaya. Ditarima ku akang yayi nuhun. Hapu Raka pengkeran ku akang. Kaya bayana. Ditarima nih. Ditarima ku akang rayi. Dan sadi ajeng-ajeng ayah pikir sanaon purwa kersa nyauruk para pangagung sadaya. Ayah pikir sanaon. Kasep anak Raden Gatotkaca anu payusti piasih di piagung kuaka payun Raden. Oh anak ing Raden Gatotkaca kapayun ku. Kapayun kasep. Karep dot. Kapayun ade. Tapi no dalu. Putra Panjenengan Gatotkaca nampi kana pembagi. Kalayan pada ngaturkun semasin ngkem kau nyuk rama wa Prabu. Ditarima ku Raden. Kau nyuk rama Arya. Dan terima no. Ada ditampi. Kau nyuk rama wa Batara seking Jenggala Manik. Dah. Nuhun kasih. Kau nyuk rama pemanipati. Ditarima Raden. Kalina perkawis pemilih yang kelepatan ageng semawan tenalin. Sita waku menuka sendara jemar hapun dan anukat na. Saling malum jeng Waraden. Ya saling, saling malum. Malum jeng Mangcu. Kapayun lengana. Cekap cekap di dia wen. Ya, ya di dinya wen. Harap don. Sono aing. Sami-sami Kanjeng Rama. Aduh di ajeng-ajeng ya ini teh ayah pikir sanaon. Saperkawis. Akang nampi walapatra. Ya. Ngalangkungan WA atau SMS. Rewasan jadi dulu.
Nanging hapunten ku akan tilu alar margi akan tesepun ku otak ya. Tebih peserinan. Akan tengah gebek pas dibuka ku akan selera teh geningan ngulem karena kadongkapan akan. Ya tak ayah nao. Cobi kayaknya. Oke katingal ku akan nidangket ayah na pamentes selera teh geningan alum nutaya papada liri balat Badra Erawan. Badra hartosipun bulan, Erawan hartosipun mega, Liri balat mega ketupan bulan alun taya paparana. Ya daya naon ya i. Cakwem watak nate atu da. Agang te ingis kubisi rempan kubeja. Ayo pikir saya naon ya teh. Cobi kayaknya. Cobi atuh Raka Prabu. Cobi wa ayo pikir saya naon wa Prabu. Cik. Ayo naon ya teh. Saperkawis. Memang aya hal-hal anu baris durigikeun ka para kadang sadaya Raka Batara Raka. Dah. Yai. Nanging sateuacana urang wajib negrakeun rasa syukur kadat Gusti nu kagungan. Langit, bumi, sawarga, naraka katut pangeusina. Teu geuning. Kawajiban. Margi. Urang dipaperna nikmat kunu maha kawasa temang pirang-pirang. Paripasana eueuh kiceup nu kapiceun eueuh lehap anu nyesa. Gular-gilerna panon teu kedah ngangooli. Urang masih kene ngarasakeun nikmat ngahiliwir angin gunung anu tiis ngadalingding. Ngaraoskeun nya eta haneut panan poe sang surya nyorot ka ieu bumi pertiwi Raka Batara. Yai. Masih keneh kapercaya. Nikmat nu mana nu bakal dibohongkeun ku urang sakitu pohara tinu maha kawasa. Asa goreng patut kasebut lamun urang teu syukuran kana nikmat. Margi syukuran teh kalebet ibadah keneh. Oh yai kan tenan atuh. Saleresna. Yai, yai. Upami ngulik kana kasauran mae salira. Yakin. Urang mang pirang-pirang nikmat ti pangeran anu tumerap ka urang ieu di Marcapada. Aya paribasa. Eueuh kiceup nu kapiceun wareng hapun nyesa gular-gileur ieu panon teu kedah ngoli. Ieu teh yakin malulu nikmat ti pangeran. Geuning eta. Timelan. Malahan nikmat iman Islam oge nu kontan urang sadaya dina geget ayeuna karaos nya eta nikmat sehat wal afiat. Teu geuning ta eta anu teu aya wates wangenna eta. Tumampi. Upami ku sehat mah yai barang teu da oge bakaraos wae. Deh. Eta ku sehat margi teu kurang-kurang jalma nu ngagoler di rumah sakit eta teh akibat hayang sehat. Sedengkeun sehat ieu pang mahal-mahal na yai. Ya. Nah kira-kirana di rumah sakit, ngagolet di rumah sakit, jama benghar wungkul terus ada ya anak. Benih. Ngabelaan ngorbankin harta bana, ngabelaan ngajual tanah jeng mobil, ngabelaan ngajual imah jeng saja bana, ker ngahontan eta kesehatan, jadi yakin sehatnya sakit mahal anak ya. Mampu nomor hiji sehat. Bener, bener. Harus tahu di malam gua. Lajar ya. Nanging ku akan katingal ya yite geuningan sigan walu naon ya cobi gerawat sabalaka geun kapun kakang mulai dilingir sinang siloka beja ke satara basna ya yi. Jiga nu saja bina teh kinu nu medis saurkeun ka akang. Coba aya naon kakang. Wa cobi sanggem geun wa saurkeun. Cobi atuh Raka Prabu. Saewak sabalaka. Ieu. Ngeunaan pribadi. Ngeunaan pribadi. Leres. Margi upami ningali nagara dina danget ayeuna memang tos aya karonjatan tos aya kamajenganna nanging rayi teh dina wengi kamari teh meunang kareuwas Raka Prabu Raka Batara kareuwas dah kareuwas naon ya. Ditagih lising naon nu janten emutan teh teh naon sanes eta kareuwas naon ya kareuwas naon wa rayi dalem teh ngimpen. Ngimpen mobi. Ya, ngimpen. Tina impenan geuning eta. Malahan dina ngimpen teh pikagilaeun. Ya, ku carek tiganya. Kapatara.
Aduh. Ampun mimpin kepina-pina teuing pikah riwangeun. Raka Batara, Raka Batara. Yai. Mimpin naon, Yai? Karaton Nagara Amata Kacanak Angin Barat Taliwawan. Kacanak Angin Barat Taliwawan. Rengse eta dugi ngagulidagna cah dengdeng. Malahan Kang Raji Arjuna dugi kahanteuna. Aduh. Gitu Raka Batara. Kutan teh ngimpen salira. Ngimpi kaula. Ya ada careku jiganya atuh da teh ngimpi teh. Pi kagilaan. Ga dikieuna we eta. Asa dikieuna komo Rayi Arjuna mah kacanak angin barat taliwang ge kacanak banjir. Engkak-engkakan we katinggalna teh hari. Si Kakang kaya bocah cilik. Hei, nya jiga murang kali mun urang mah ngimpi-ngimpi wae percaya. Ari ngimpi teh eueuh deui nya eta bumbuna sare. Ya ulah digegedekeun ngimpi mah. Kemangna sare? Jeung can puguh eta ngimpi bener jeung teu. Nya da sidik kemang nasare atuh. Teu puguh kumaha yeuh? Aing kamari ieu ngimpi ngeulaan lauk emas sagede-gedena. Kumaha? Malah dibere lauk emasna ku pakarjan ai. Puguni. Ari tuluy. Cenah ceu parerimbor lamun ngimpi ngalalauk gede isukna bakal meunang duit sagede-gedena. Nya kitu kilat. Ari kanyatana enjing-enjing kumaha? Aye nu datang ka imah aing ngirim duit lain naon nagih listrik aing telat mayar mun urang atuh bae da paririmon kitu mah dijojoe ku aing paririmon nagih aing ngimpi peutingna diudag-udag widadari tuluy cenah lamun udag widadari bakal awewe nu ngantel bongoh ka aing nya. Ari kenyataan anak kumaha? Kenyataan aya nini-nini dagang anu kai. Jadi ngimpi teh salalu bener, tapi aya ngimpi nu bener. Naon teh kulan? Ngimpi naon? Aing ngimpi ngompol. Tuluy. Pas hudang sarung jibro kai. Bukti eta mah. Malahan aing ngimpi BAB. Ngimpi miceun. Urang kafir gawe. Kenyataanana isuk-isuk. Pas nyari ngadungkuk segede teko. Gede sang segede kopeah sang. Jadi intina ngimpi teh salamana bener jeung teu salamana salah. Jadi kual ieu. Goreng patut lamun kakang nepi ka ceuri panilihan gara-gara ngimpi. Kumaha aing we? Bisa aya ngamuk gaung magajah peuta. Siku sewalang-walang. Aing bakal kareup pasal impian. Duh. Nanging dah kitu nu mawi. Nyumpingkeun Raka Batara bilih ieu teh aya totonen teu hade. Nya bilih kila-kila awe. Bilih ieu teh kila-kila. Iya teh. Anu mawi nyumpingkeun Raka Batara teh cobi uninga apan salir teh kaungan pusaka gegana. Cobi pangnyurah. Ogan lopian sengkala luhung cobi. Uninga dina pusaka. Aduh, yai. Saya ditoropong we ti dinya kulan ah. Saya atuh pamikitu mah akang bade nguningaan heula dina sengkala luhung ogan lopian. Bener, dibawa kalarsan dibantun ku akang. Picana Raka Batara dibantun ku akang yai. Sobi uninga. Sobi uninga cik, tempo kumaha kanyataan dina ogan lopian. Maha ku akang kurang tinggal. Ieu pusaka naon? Ieu buah imban sagala. Duh, mangga kaula nun.
cinanak kinanak madiam laras maduking laras. Cinanak kinanak madiam laras maduking laras. Sang Betara Kresna nyanak kegaman. Nanging aneh bin ajaib. Yeke, ngadak-ngadak ieu pusaka teh anu kasebat sengkalalung ogan lopian. Bujeng hingga masihan keterangan bulet tegepeng-gepeng acan. Dekat tinggal cahaya nangga belegbeg hideung nutaya papadana. Sinalendra Kresna beunggeus sakalangkung. Aduh! Duh, eta. Kaget. Konira ningali jai. Kaget kunira aneh ngali sapisan. Kaget na kakirei kiriai. Aduh, karena lendra kaget na kakiri-giri. Ya kakiri-giri ai. Kaget na kagiri-giri lagi hati nira. Dan nira kagiri-giri. Silaka. Naon kakak? Naon Raka Batara? Naon wa? Ya naon kajantena? Aneh pin ajaib yai. Duh. Tara-tara yai ieu pusaka teh biasa masian keterangan. Ya brai masian keterangan. Boleh. Tapi naha dina dangan ayeuna ieu pusaka? Kalah poek mongkleng. Bujeng hingga mere keterangan bulet tegepeng-gepeng aja yai. Poek mongkleng buta rata itu. Biar kuota belum. Sanes kuota ya. Hehehe. Teu make. Awa upulsan. Ada tericas ini. Teu make bari nangis. Yai. Aduh. Coba uning aku selira rai. Aduh. Ngebelek-belek daya cahaya. Anu ngawi yai. Teu aya sinar sakedik-kedik acan teu aya. Cik. Naon umur kieu carana kagak. Aduh, yai. Totone naon ai kitu? Aya totone naon ieu cara pamikir yai? Nya saena mah aturang aya caricing pageuh kancing saring set pageuh iket. Nya kedah tatan-tatan. Tatan-tatan. Bilih aya laras leres ieu teh. Impenan sadaya teh ngabuahkeun buah teh hade. Kumari sakitu mangga urang tat saena dina waktos ayeuna caricing pageuh kancing saring set pageuh. Geuh. Satuju aing. Pinastikar sayang tumempat. Yeike. Barang ieu para pangagung Panawa nuju ka petengan nuju bingung nutaya papadana. Kancana. Eja nira. Mereja. Eja. Eja raos. Tenira. Nira marantena. Manek jamanek sak tengah hinggunan. Sapratanipun ayan jojorokan tiluar. Nguningakeun aya tamu nyeta tiluar karaton. Alah dia badar. Aya tamu. Aya tamu badar. Aya tamu. Aya tamu hei. Tamu. Sareun tamu hei. Aya tamu ageu. Eh saha. Aya tamu Gusti. Saha. Geuningan tamuna teh sanes nu sanes Gusti. Saha? Putra Kakang Semar Badanaya Astadinga Sareng Dawala. Aduh, si Cepot gini. Panakawan urang. Si Cepot, si Cepot. Si Cepot. Pararapan? Punten abi kulan. Sok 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 ka dieu pot.
tangat maneuh mangkulingan rana genira ingkang sampun prakta. Ya. Aya dudungan aya kepal. Alhamdulillah hirobil alamin. Ih katenah sae. Kami ratang ademan ewuh mangkulingan rana dene raing kang samia sampun prapta sampun prapta. Ya ya hey oh hey oh pada ngehaturkan semah pangabal tos api pun astrajiga kita rima cepot alah geningan ayah juragan batara karena tamu kalapa sumuhun baktos abdi ditarima cepot wah juragan aga diterima cepot muhun juragan dipati hampun tenan ukasunya ngeet baktos abdi ditarima cepot alah ayah juragan anom karena tamu kalapot sumuh hapun ten abdi nyangkat baktos ga ditarima diuk manik saya hapun ten we abdi rumah rojok tanpa harapan kadi tanpa ibarti angalna ayah baris dugi genen kapar pangagung sadaya abdi teh diuk cepot saya yang saha jarang biasa we partner abdi pulang saha bapak karjan. Hehehe, eh si Dawala kena. Oh, naon. Adio selain kau. Siap. Jang. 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 Lain arit dengan terkumahada pun lancung ke adat-adat roe di lemur teh. Nakumaha. Ari teu milu sieun di dagor aing teh carehang ku si Cepot. Aing kumaha adat? Ari milu da geus sidik kita bisa lakaeun. Aing ku kitu nanyaan. Ari dibalik can diongkosan aing kunu boga hajat. Mudah-mudahan we. Hayu ah. Tang. Hai. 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 Assalamualaikum bade ngahatukeun semah pangabaktos abdi pun dawala kula. Adeh. Terima dawala. Sae kula. Wabila aya kalepatan ageung semah wonten alit sih tawakup anu kasurada jembar hapunten anu katedah abdi. Ruat dawala. Aeh, geuning aya juragan batara. Keurna tamu kula dawala. Juragan ageung diuk domala. Ya. Juragan aing agung kapurik nyebut teh domala we. Eta dunungan eta. Tiba heula kenal teh nyebut domala we lain dawala. Lain nya terobah-robah eta nya. Juragan dipati diuk dawala sae kulit dama meujeuhna kumaha maneh cage. Kantun bisul beujeur sakedik deui abdi teh kulit. Aduh. Juragan anom diuk dawala. Bade ngaturkeun semah pangabaktos abdi. Ditarima dawala. Mohon kulan hapunten kapungkuran para pangagung abdi sadayana. Teunang naon pek tiuk sing tumaninah anjeun. Tiuk made dawala. Sae. Nya sok calik teh. Punten kula. Aya naon po? Mohon heula sakedapkeun abdi teh ngareureuh heula. Ratang ateman ewuh mangkulingan rana dene raing kang samia sampun prapta sampun prapta. Ngawitan ngadalangakeun wayang purwa. Wayang purwa di Jawa Barat.
kidalang sawit lan kidalang anting kidalang ngamalkeun agama Islam. Ngamalkeun agamane Islam. Kanjeng Sarip Hidayatul magelarakeun wayang di Lebet Masjid. Agama Hindu San Buddha sami nonton wayang kepingin dimanjing Islam. Kepengen dimanjing Islam. Thank you.
Jiran dawala kiwari parantos aya di Karaton Amarta. Maksud bade ngadeheus ka para pangagung. Pangagung Amarta. Sinalendra Prabu Distira Petara Kresna kaget parangkan ngelastra jiga. Kuparantos sumping ka Karaton. Lami-lami ngandika kodal datang lisan Prabu Yudhistira Praja ing Nagara Amarta. Cepot abdi kulan. Edas kalah kagumujeng akan. Aduh agan. Langkung tipayun yang akan semah pangabak terus kaunyuk pangagu. Ditarima. Nuhune. Kalina perkawis boh pilih ayah kelepatan ageng sumawon ten alit atu sitawaku panuka syuhun deda jemar hampura anuka teda abdi umurojok tanpa larapan tanpa iberti angal naka para pangagu. Tenanaon, oh tenanaon pot. Ah tenanaon. Aya naon. Abdi gesami pun uje kulan. Naon uje te. Naon uje te. Ustad jadi Paingan nyungcung wae kopeah hayang we disebut ustad sateh. Paingan memake kopeah. Ya parwata kopeah kuring teh atuh kuring teh mah salat geus tara telat. Paingan atuh. Unggal jumaah aya wae nu nita khutbah kuring mah. Eta teh. Dibayar pake naon teh khutbah teh? Lumayan 150 teh. Ya bonana teh ngan sakitu teh. Dipake naon duitna marapan aya geus ari latihan. Sok latihan. Tos eno nawis 4 juta ieu kopea teh. Usaha. Pakarjan eta teh. Kuluy dibeuli ah ngaleos pakarjana. Naha? Teu wanieun. Nah, ari sia geus ditawarkeun we hirup teh. Ada geus kuluy atuh moal ge warna. Muhun abdi teh da, bieu teh kaduh ongkos di pasian ku pahamim abdi kadieu teh. Nya dibekelan. Dibekelan ku pahamim abdi mah ku pakarjan. Di bekalan kadieu teh kulan nya heuna nyeuna mah teu da mun salam we ka Pawanto da biasa sok nelepon ka Pawanto tapi teu aya teh salami ade kumohon kitu sok ngahalau ka Abi ieu teh aya naon cepot abdi kulan aya naon aya naon pot meni rareuwas aya naon cepot walah geuning aya juragan anom di dieu. Jadi panitia Agustusan kula pot. Oh, naik kereta takal jam ya kan? Loba heureuy cepot pek geura baca-waca balakakeun aya naon. Anjeun panaye datang ka ieu tempat. Aya naon pot? Sok balakakeun. Aya naon cepot? Bejakeun aing. Ari juragan anom juragan eta mah sok susantak we. Oh, sentar kana hate eta tu aku anjeun. Sentar hate aing. Gila atuh da ih. Lamun jadi satpam pantes sama gue. Wanya. Woi, panudah. Tuk dan lu halau kan dia, woi. Aduh, aku. Buru sama. Aduh, agan atau sekedap agan.
Semah teh. Bilih burak jajan tuh abi teh. Beukeun mah abi teh kagungan panyakit lemah. Lemah naon? Lemah neuneut. Aduh. Lemah jantung paling ge. Lemah jantung gitu. Aya naon? Anu meuwi agak. Para luhun maklum anu kasundada jemar hampura anu katedah uninggalih nu kapamrih. Boh bilih abdi tumorojog tan pararapan rumaos abdi teh kirang tata titi duduga proyoga songong belengong calogo. Nya calogo guan. Dangtos abdi teh moal diharapkeun dongkapna ka ieu tempat margi abdi teh tanpa iberti angalna. Ih kan tenah. Mohon tak kitu kula dieu teh da abdi ge. Pangna jajab ka dieu teh ieu pun lanceuk amak-amakan we di lembur dipapaksa bari ngajawein. Dipapaksa abdi teh da. Ma ge keur ngaliwet jeung bapa ngabelan di tajong pancina dicibir ceuli akang teh. Atuh bebeyakeun heula atuh cicik. Pan aing nu ngomongna ge sia teh. Sakali sewang. Sakali sewang. Lamun aing teu ngomong cicing siling teh. Cicing. Jepe. Pan aing nu boga pentingna ge sia teh. Heuh sok atuh sok bae. Pan nu boga lalakonna ge akang. Pan aing nu boga lalakonna ge sia teh. Lain dawal gugat, aing gugat, cepot gugat, cicing siapa jepe we. Nu boga lalakon jeung nu boga siapa cicing nyumpur hadap person itu cicing. Udah pina teuing sia teh. Lain eta ari nganteur maksa ka aing ari ngomong kitu. Siga heueuh pang benerna si eta. Keun bae tanggape si eta malah gugu. Pok atuh pok. Jadi hebat aing gusiat udah aing. Naon pok? Cumuhun gulan hapunten we anu katedda. Saperkawis abdi teh nyangakeun tali silaturahim. Dah. Muhun cepot. Margi pansaur agama oge siksa jalma nu ngagungkeun tali silaturahim bakal dipanjangkeun umur jeung bakal digedekeun rejeki. Dah. Ya. Oh bener po, bener. Ceporos abdi tadi silaturahim ka bumina bapa karjan. Aduh, tuangeunana sagala panaya. Sagala diasa. Acan abdi teh ngiring ngebak di bumina bapa karjan ukeur mah duh sakitu mewahna bumina ge ajrih abdi teh kulan. Tapi da boongan abdi silaturahim ka urang dieu, wasilahna ku masyarakat urang dieu di tempat ka di bapa karjan abdi teh alhamdulillah we kenging ka di imah teh di bapa karjan abdi teh kulan. Jadi seueur baraya we. Jadi seueur baraya we abdi teh ka urang dieu teh syukur. Bener tuluy pot. Abi teh kieu agan. Burua dongkap teh daya sane siji silaturahim malahan. Ari bapa maneh kumaha sehat? Pun bapa kula nya. Alhamdulillah pun bapa teh sehat teh bah-bah bibi langkung genut teh teh kulan kitu. Da buheukeu aya ge salira. Tuluy. Mun salah baktos we ka para pangaguh teu tiasa sumping da abi geus diseuseulan terusna mah. Tuluy pot. Abi teh kieu agan. Upami ngemut karena dongeng pun bapa abi teh. Kumaha tah? Lamun mikir dibeki kapikir di bapa di rasa-rasa abi teh salama ieu teh hirup ieu dina gunungna kabingung. Alah nya ka nyeri ka. Aya dina sagarana ka susah. Aya dina gawirna ka sedih. Sedih. Loba ka ceurik atuh. Teh sedih aya. Hayang abdi teh siga batur. Bro di juru, bro di panto, patulayah di tengah imah bucin leit, loba duit, loba ketan, ngenahnya na ngenahnya nih. Adi akang. Adi kuring. Jauh, jauh, jauh di pagar sih. Ngomong atuh sih bener. Kalah leweh. Mohon abdi teh. Hayang siga batur. Ini mamawa awewe anu geulis make kendaraan. Nyabreh. Ari abi dahar mangi sore teu isuk. Mangi isuk teu sore. Kadang-kadang. Sakalian mangi dahar oge jeung angeun kacang. Nya paling hade. Isuk-isuk angeun kacang. Geurah kene aya kene kacang kene. Nya. Sore gerata kurutuk kacang kene. Kacang kene. Malah isuk-isuk oge gurutak kurutuk kacang malah kadang-kadang kacang nasok patukeut jeung kacang inung budak. Paingan geus benten ameuna sa. Sedih abdi teh. Sedih mah. Kacang dihadeutkeun gulutak-gulutuk. Kadang-kadang patukeut jeung kacang sinen. Nah, paingan digegeman acereng sang. Geun aya geus hapa kacangna. Doloy kumaha? Anu meuwi. Ngan cina abdi teh sangsara hirup kieu teh tiba heula. Ngan pernah bapa ngadongeng bari si Duru hareupeun hawu harita teh.
malahan jeung saleh ngonyong di sidurna teh. Oh, pan bari meuleum si Kinang ka neung hari teh. Ya tilu hari teh. Ya tilu si Kinang kana teh. Ai di ari pas dibuka ku aka tinggal dua anu hiji deui cenah nasi ki sakete haseum. Ka mana? Pati muci goblok eta aing. Paingan rada beye atuh. Paingan si Kinang ka teh beye cek. Atong hari atuh patuluykeun ka doi kumaha teh? Dina sing dina. Sing dina si teh. Cumuhun saur papa teh Jang. Ulah kapalangnya berjuang urang. Ulah kapalang sabar. Sebenernya. Ulah kapalangnya sabar. Sarap ari perjuang teh nyaeta kudu ngaliwatan pengorbanan, kudu ngaliwatan hese, capek, pahit, getir, lara, wirang jeung balang sakur kasorang ya, ceuk bapa. Nu disebut sabar tawakal. Tah, nu disebut sabar tawakal teh lain ditampiling kudu cicing di tajong kudu morongkol. Lain. Digebug kudu cumunuk tapi hartina sabar dia teh nyaeta ngadagoan waktu nu sadilalilana saur pun bapa. Nya bari ikhtiar. Bari ikhtiar. Tah maneh teh yuk jeung bapa di ayeuna urang berjuang, urang kumaula ka pangagung anu bisa ngajalankeun eusi layang jadi muka libu sada. Jeung rel kamanusaan. Anu bisa ngajen rel kamanusaan. Cenah teu aya deui nu tiasa ngajen rel kamanusaan layang jamu sakali musada teh lintang ti pangagung amarta. Nya eta anu katorong. Tak kitu saur pun bapa teh kulan. Tak kitu. Keun cenah isuk jaga ningge to silaing hasil berjuang, hasil kumaula ka pangagung teh tuh harta di sawarga di sianya luri eta teh nu aing saur pun bapa. Ulah sieun teu diburuhan tuh. Ulah sieun teu diburuhan. Tuh cenah itu gamelan siokanan teh hanjeungan silaing. Oh, ulah gamelan beusi wae cenah ge mah. Kitu saur pun bapa. Tapi eta di dagoan ku abi ti poe ka boe ti minggu ka minggu ti bulan ka bulan. Di tahun ke tahun kalah kumaha malahan geus luhuran tahun mana janji ya. Pun bapa kami nyeri beuheung sasongeteun nepi ka nyeri beuheung sasongeteun nepi ka abi teh hirup teh eueuh ajen nya teu kolot teh budak ti budak si we si cepot kami teu kolot teh budak si we sedih abi teh sedih nya abi teh gaduh niat purwa dongkap ka dieu teh ama kapun bapa, pak mana warisan ti bapa kuring teh harus sebut di sawarga teh. Mana janji teh bukti. Janji teh mana, kuring teh geus kesel, kuring teh hayang diajenan, hayang dihargaan siga batur jema beunghar. Da geus waktu na ayeuna. Nah kapun bapa teh amek jang, can waktu na can waktu.